Jadi ahlillah itu diberi asbab ibadah, asbab mujahadah. Allah rek ngahinakeun jelema diberi asbab maksiat gitu. Kulun muyassar lima khuliqalah. Gitu. Bisa wae tapi di ala sabili nudur mah jelema asbab maksiat terus ujung-ujungnya jadi asbab salamat. Cara tadi saharoh Fir'aun teh tuluy-tuluy diajar sihir ka Fir'aun. Tapi ku sabab pada diajar sihir teh justru jadi para wali anu hebat. Jadi lain ahli saharoh mah teu sacara saharoh iman ka Fir'aun. Jadi ari saharoh mah iman ka Fir'aun, iman para aulia, iman ikon, iman siddiq. Nu sades mah imanna teu seperti imanna para ahli saharoh. Jadi ku cilaka teh ku sesat. Jadi sabab bagja saharoh mah. Itu. Jadi emang kayak gitu. Jadi cek Imam Ghazali na ihya nya. Bekalna urang ayeuna ka Allah teh ku akal. Gitu. Ngan akal moal sampurna kecuali sabada sampurna syahwat. Jadi gede jeung leutikna kasampurnan dina akal, oke, tergantung gede jeung leutikna sampurna nafsu. Jadi orang sampurna dina nafsuna lamun jadi raja bener jadi raja dina lamun bener jadi raja dina bener, lamun dia salah jadi raja dina salah gitu. Jadi lamun orang nafsu na tinggi ya, godobna tinggi, lamun bener, nah maka siga Abu Yazid gitu. Siga Rabi'ah Adawiyah bener-bener marah dia. Orang pemarah terhadap dirinya. Sampai menggunakan godobna sampai saking bencina karena dirina Abu Yazid dirina teu dibere dahar satahun. Teu disarekeun satahun. Sok aya nu dia wani teu mere sare satahun karena panon sorangan. Teu mere dahar satahun karena beuteung sorangan aya nu wani. Eta karena kurang marah dina hate. Kurang amek kana hate. Sacak-sacak amakna sampurna mah pasti wani. Sia belagu nyilakakeun ku aing mah nyatu sia. Teu kirim-kirim satahun. Sok yang haji ngomongkeun sia belagu mah bere cus-cus ku aing sabulan. Sok ngomongkeun genok yang haji nya. Moal kuat yang haji nya. Moal kuat yang haji. Tong ngomongkeun dahar lah yang haji, jangan ada mah cus-cus ya tong cus-cus semua bere cus-cus ku aing satahun cenah. Geus pindah ka dieu jeung haji tah. Kunaon yang haji ya? Jadi naon? Heuras ceuli. Ya pindah ka ceuli cenah. Tak gitu ya. Itu. Jadi rasa marah itu penting ya. Rasa marah itu naon? Penting. Rasa marah penting. Tapi eta nyata. Gitu. Sampurna akal itu sabada sampurna nafsu gitu. Jadi lamun jelema nafsuna sampurna mungkin akalnya sampurna. Gitu. Ngan eta lamun bener-bener nyaan, lamun belegug nyaan gitu. Itu. Siga Sayyidina Umar sama kan sampurna, amokna sampurna. Gitu nya. Cerdasna sampurna. Jadi secara sampurna. Jadi ketika di zaman jahiliyah belegugna pimpinanana. Ketika asup Islam bener aja pimpinan sok tingali sakabeh pimpinan muhajirin dina zaman Islam adalah pimpinan jahiliyah dina masa can itu pasti gitu. Jadi ketika can asup Islam jadi pemimpin maka geus Islam jadi pemimpin pasti gitu. Memang Islam rakyat jadi Islam jadi rakyat seperti itu. Jadi budak kurang tuh pimpinan wali jadi
beleguknya di atap di ketua geng ayat jadi udah soleh-soleh tuh buah dah kali itu temennya kali lebih kali tanda itu ayat sebagian lah. Nah, jika orang ayeuna dosa gede, itu dosa tidak boleh jadi penghalang antara orang jeung Gus Nur ka Gusti penghalang antara orang jeung Gus Nur kalau sudah tidak dosa taubat saja langsung. Dan ketika dosa teh dua ayat dosa di rumah mukmin dan sejarah wali dosa bisa wali dosa ya. Dosa mukmin kan ciri nanti hiji karena dosa wali itu dosana tidak direncana. Jadi wali itu dosa tapi tinggal rencana. Kayak baik. SMS lah. Wali dosa wali itu. Janjian, dari dosa wali itu. Jadi wali dosa itu tidak direncana. Kedua, ketika dosa tidak dinikmati. Tengenah dosa. Ciri itu dosa tengen kat itu geus dosa langsung tobat. Dosa langsung tobat tas sampai kita jangan munafik. Ya, lawan itu kan jelas pasek. Yes. Berkata tentang ya requestnya tentang Bud matud dandi ari gedena dosa ing damur takibihi nungguh anu ngakukeunana eta ala wajaheni kana dua jalan ahadi mak salasinya ieu wajahen aya duma gede ing dahu munggu eta simtakib udmatan kawan gede tahmilu anu mawa kasih mertakib eta si udohna alat taubah kana taubat minu tina danbu wal ikla jeung nyopot anu tina danbu wasidikil azmi jeung bener ngajam ala ya kana moal balik deui ila misli kana misli danbu pahadi ari udmah teh udmatun mahmudah gede anu terpuji wahya min alamati imanil abdi tina tanda imanah hamba. Oh, jadi bisa nggak gede bisa tapi nggak gede adalah jawab top sama wala Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu Abdullah maksudnya Ibnu Mas'ud maksudnya sahabat anu pertama as-sabiqun awalun hanya lebat Islamna katujuh lebat Islamna salira kirang langkung anjeunna sametra sasiku sadiro siga film-film gitu damel teh bagian nyanak senang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ibnu Mas'ud ye termasuk jegerna dina agama Islam. Bayangkan sasiku atuh jangkung sasiku tapi anjeunna termasuk orang mulia gitu lamun raksukan seungit ieu dalilna ieu raksukan seungit teh Ibnu Mas'ud sabab ngahormat sanana Rasul saya kan mau sanana Rasul gitu masa mau sanana Rasul bau gitu jadi seungit jadi nu awangan seungit teh Ibnu Mas'ud kan sabab ngao senal nyenak senal ngahormat senal Rasul. Jadi bagian nyenak senal Rasul sen Ibnu Mas'ud. Eta. Pas datang Ibnu Mas'ud sahabat saruri. Naon sari eta bitisna teh alit pisan. Sami alit pisan lah duka. Mana alit teh bitisna teh. Sahabat seuri. Pasti cek Rasul kunaon make seuri? Eta Gusti min dikoti sakih alit banget eta Gusti bitisna
Atau numun sami naon lah gitu. Alit-alit pisan gitu. Cekang Rasul gitu. Eta bitis Ibnu Mas'ud ya, dina timbangan amal ya. Dina timbangan lebih berat tibatan gunung Uhud. Cekang Rasul muji ka Sayyidina Ibnu. Jadi Islam itu ya tidak masalah fisik, tidak masalah. Mun bahasa urang mah naon cebol mulanya. Bahasa urang mah. Ini sasiku atuh. Jangkung sasiku. Sadiro nya diro mah sasiku. Allah, itu meter-meter acan ya. Tapi jadi pemimpin di agama Islam. Jadi Islam itu seperti itu. Jadi mulia agama Islam itu bukan dari fisik, tapi dari iman. Dia iman. Iman ya. Nya nu ganteng imannya halus taunya. Eta mah ya para nabi-nabi ya ganteng iman. Annal mukminin cek maksudnya ya. Innal mukminina sanya mukmin teh yaro ningali eta mukmin dunubahu kana dosana eta mukmin ka annaha eta dunub teh bi asli jabalin ya, bi asli jabalin dina itu luhur gunung yuhopu dipikasieun ayyaqa tiba eta si itu dan bu atas si jabal alaihi atas si mukmin wa innal fazira ejel manu goblok yaronin si fajir ing dosana ieu si fajir kadubab secara laleur waqa'a anu tiba eta si dubab al angpina irungna gitu qala ngucap ieu naon Ibnu Mas'ud qala ngucap ieu Mas'ud bihi ya kalawan eta eta teh nya kadubab teh ya hakada kaya mangkana kaya dubab pa'atarahu maka ngahiberkeun itu opo naon karena piasi jabalin yuhopu ayyaku alaihi wa anal fajir yara dunubahu kadubabin wa qalapi qala bihi qala ngucap Mas'ud deh bihi gitu kalawan eta kadubab teh ya hakada siga kieu gitu fa atarahu tuluy ngahiberkeun gitu eta si fajir kana eta dubab jadi jelema mukmin mah ya ningali dosa teh siga gunung di luhur sieun murag gitu. Eta jelema mukmin. Lamun jelema latut, jelema fajir ningali dosa teh siga laleur na irung kitukeun we gitu. Cager gitu. Jadi dianggap sepele dosa teh gitu. Usaha ku fajir gitu. Lamun ku mukmin mah dianggap berat dosa teh gitu. Nah itu jadi urang nyepelekeun kana hutang, nyepelekeun kana naon karena dosa eta teh ciri fajir cenah cek akang ulah bingung ulah teh bingung ya lain lain kudu nyepelekeun ya tetep ya. Akang teh pajada awas beung inget ya beda ulah bingung jeung nyepelekeun tetep beda hutang mah kudu dibayar ngan ulah dibingung jadi hutang mah kudu diperhatikeun ulah boga hutang misal 10 juta cicil kurang sajan bayi 2.000 3.000 bayar kurang cicil ngan teu kudu langsung dibikin ka manehna urang nyieun na besna kaleng misal tulisan si urang hutang ka saha kasih A tulis we hutang kasih A tulis boga duit 2.000 asupkeun 5.000 asupkeun ulah bingung mah ngan bayar terus arti urang hutang kasih B nih kaleng si anu si B bayar terus gitu ulah satek kurang dibingungkeun aya dibayar mah kudu ulahnya lebih bingung ieu mah keur bayar hutang dipake main HP heula dipake online atuh lain kabayar karamahan hutangna
ya. Urang nginjem duit keur dagang ya, nginjem duit keur dagang gitu, memeh dibelikeun belanjakeun pake kurang online heula. Tuh dagang nah henteu, hutang nah heueuh nya. Itu duitna beak nya. Eta kalakuan jelema kurang arakal katanya, kurang akal. Jadi akalna teu dipake dina ieu, akalna kena tuur gitu patutnya itu. Entong kitu teu meunang, teu meunang. Eta ngaranna teh kurang tawakal, ngagu kana nafsu nya. Kurang naon? Kurang tawakal. Nu tawakal mah teu kitu, tawakal mah mantep ka Allah nya. Mantap kalau teu ngagu kana nafsu. Tong ya. Kang bejaan nya bisa sangsara ya. Bisa naon? Sangsara ulah. Kudu amanah, amanah. Ya, akang diomongkeun. Akang lamun aya nu mere duit, akang jang pasir. Akang tadi diberikan kana beusi, jang pasir mah jang pasir we. Padahal pasir jeung beusi sarua bangun-bangunan keneh, tapi akang eta. Urang nginjem duit di jelema. Jang naon jang usaha. Usaha kurang diberikan. Nginjem nama jang usaha pakai judi kurang. Sanu kitu teh. Santri-santri datang ka Pajada nu karitu di antarana. Ngaromong ka Akang, "Kang, abdi alit hutang." Naon? Duit batur, Kang. Nabung ka abdi, naon ka abdi. Mana duitna? Beusi encek. Ya naon? Na online. Itu bahayanya teu meunang eta. Diajar tawakal nya diaran cah tawakal ka Allah, mantap ka Allah. Ulah biasa-biasa bae urang. Biasa-biasa ba? Mi, ada kopinya Mi? Nah, iya. Ming biasa ya. Gak usah nangis Mi, gak usah, biasa aja. biasa aja. Gampang gitu. Jadi ulah nyepelekeun kana hut. Aya, ulah nyepelekeun kana hut. Sab nyepelekeun kana hutang teh tambah naon? Tanda jelema fajir. Ulah nyepelekeun, bayar hutang. Cara bayarnya geblok jangan. Mi, jangan geblok gitu. Punya uang 100.000, 50.000 simpan buat hutang. Biar berkah. Punya uang 200.000, 100.000 buat hutang. Punya uang 1.000.000, 500.000 buat hutang. Biar berkah. Nggak usah geblok. Punya hutang 100 juta. Bayar semua. Habislah. Ya, kita kecewa nanti. Udah, bagi 2 saja. Hutang setengah ya setengah. Bayar. Orang ari mayar karena online bisa, ari mayar hutang teu bisa. Itu namanya kurang tawakalnya. Naon cenah? Kurang tawakal. Urang deui ari kana online bisa, ari kana hutang teu bisa. Ieu nu bahaya, ari kana online bisa, pamajikan butuh softtek teu kabeuli. Eta nu paling bahaya. Masa tukang wiridan gitu? Jangan malu-maluin perguruan dong. Awasnya. Jangan malu-maluin perguruan. Iya nya, ari kana online bisa di softtek pamajikan teu kabeuli. Jangan sampai begitu. Jangan sampai begitu. Keberkahanmu adalah doa istrimu. Ingatlah yang membuatnya heurasmu menjadi leuleus. Ya. Jangan sampai disia-siakan. Ya. Jangan sampai disia-siakan. Masa ya. Karena online bisa, hari buat softtek istri enggak bisa, buat beras enggak bisa. Kasihan dong. Apa? Kasihan dong. Ingatlah yang membuat heurasmu jadi leles gitu. Jasa dia gitu. Kalau enggak ada dia gimana? Masa reku Pak Ube dileuskeun anak. Bahaya tuh. Dileuskeun ku Pak Ube. Sama istri lah Mi. Dileuskeun sama siapa? Istri. Ingat ya. Jadi kalau punya uang itu ingat hutang. Kalau punya uang ingat hutang. Karena bayar hutang itu berkah. Ulangi, bayar hutang itu berkah. Bayar hutang itu berkah. Silakan hutang
tapi banyak bayar hutang. Silakan banyak hutang tapi juga banyak bayar hutang. Orang yang banyak hutang lalu banyak bayar hutang, dia orang berkah. Karena hidupnya digunakan untuk ibadah. Karena bayar hutang itu hukumnya wajib, dan orang makan wajib itu hukumnya sedang beribadah. Jadi ya, supaya ingat omongan bapak ya, omongan ayah. Ini, ayah kira ini, beli ini. Itu tong cirik biasanya. Pernah tabung tiap hari ya? Ya gak usah besar-besar, cukup 100 juta. Alhamdulillah. Kuat baheula kan cerita. Orang bikin itu. Mau bikin itu. Pokoknya irage kabeh jin ya. Jin malaikat jadi khodam. Jin malaikat komo duit. Jin malaikat jadi khodam ke orang yang zikir. Serius akan. Itu di khodaman. Nggak usah minta khodam, di khodaman. Pastilah, nggak susah. Ya, nggak susah. Wa yuqalu inna ta'ata. Diucapkan inna ta'ata sing taat kulama ustus girot samang-samang sa dibilang cilik kaburot maka jadi gede indallah cek Allah. Jadi ibadah kalau dianggap sedikit maka besar. Bayar hutang, biar bayar hutang. Saya sama Gusti baru cuma bayar hutang. Itu besar di hadapan Allah. Ya. Besar di hadapan Allah. Silahkan. Ngutang silahkan. Yang penting bayar. Dan bayarnya nggak usah sekaligus. Nungtut teh, ya niat teh. Itu ibadah tiap hari. Jalan piwalin maloba lah bayar hutang. Wa innal maksiata, seni maksiat kullama ustuzimat sama-sama sadi gede-gede sogurat indallah leutik cek Allah. Jadi gitu, maksiat lamun dianggap gede kurang maka kecil cek Allah. Wasani nu kadua aya zuma gede dosa ingdahu cek manehna udmatan kawan desa kan gede tukihu pil ya'si wal kunut nibakeun dina putus asa wal kunut jeung putus asa watu dihi nibakeun eta si dosa kasih jalma teh ila suidzon billah kana suudzon ka Allah. Bahadi udmatun madmumah eta mah gede dosa anu dicacat. Qadihatun anu dicacat bil iman ngurusan iman. Wa hiya syarrun alai eta teh goreng ka manehna ming dunubihi tibatan dosana. Wa sababu dalik ai sabab eta teh jahluhu teu nyahona bi sifati maulahu kana sifat Allah al-muhsin anu sae al-jawad nu bageur al-karim nu lauman. Wa ukubihi itu wa ukubuhunya kana al-jahluhu jeung cicingna eta si jalma itu